Aduh. Aduh. Rasana awak rasa ringsek euy. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Rasa ringsek awak euy. Cigana kudu diurut meureun. Wah, kudu neang si Gobel. Wah. Aya si Jan gobal gabel. Aduh, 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 aduh. Aduh, nyeri wa. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Ah. Aduh, Gusti asa geus sadalila ye kuring. Teu aya nu manggil ngurut, ngurut acan ye. Aduh, mangkaning teu gaduh atos ye. Sugan we ya Allah ya rejekina atuh. Kieu sedih Gusti nu agung. Kuman lamun sugan we ya rejeki ye milik ti tajong ye. Aduh. Mana geus boga duit 2 bulan geus teu ngurut ieu teu aya panggilan. Sugan we masih keneh bisa ngurut. Mudah-mudahan we atuh aya jalan keluarna ye. Aduh awak nyeri sakabeh. Aduh, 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 aduh. Halangan wae. Ah. Aduh, korondangan, korondangan. Kembali we lah istirahat ya. Kembali kembali nih. Bukan tapi duit itu ada rezeki. Tanggal ini ya. Saha maneh? Aduh, ngahalangan we. Nyingkah nyingkah nyingkah. Capek ya. Aduh, istirahat cangkel ya. Alhamdulillah nyampe oge ya ka bale. Aduh, niis di tadi capek leumpang. Nanjak di makam, kebon, nyuksruk, paksa nyuksruk nyuksruk. Aduh ya Allah, sugan-sugan we di dieu ya. Aya nu arek di daekeun pijit ku daek ya. Cara angkeul, cara angkeul. Ah, ini. Atas wow suara kieu model kieu wow. Saha ieu nu datang ieu nu dongkap ieu. Aduh. Saya saya saya. Si John Gobel. Ieu saha? Nadina. Nah, kan itu bemo ieu. Di mana? Di mana? Saya dari kebun. Kebun. Iya. Ah. Cari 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 mangga sok sok sok. Jangan jangan posisi aman. Aduh aduh aduh. Aduh. Cari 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 cari. Yuk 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 yuk. Yuk yuk. Aduh. Ya, hendak lah. Ampun, Aduh, John Gobel. Kunaon? Hah? Awak. Ya, awak. Oh, Dinaon kan atuh geus nyeri awak gitu. Dari kebun. Dari kebun. Nuhun. Oh, jadi ka dieu teh bade dipijit gitu. Bade diurut, bade John. Oh, gitu. Dipijit urut gitu teh sarua dipijit urut. Nuhun, nuhun, John. Ah, kabeneran ieu. Kabeneran pisan ieu. Pangbeasan geus beak ieu teh ieu lumayan sugan we. Aya pulsa. Ah iya. Aduh, nih awak. Gedeng gedeng gedeng. Gua posisi. Mangga mangga mangga, calik bener. Bener bener. Ayo ngagolang ngagolang ada pang ada pang ada pang. Orang servis, diservis. Menang menang milik diservis, diservis. Yuk nu bener bener yuk bener. Apa tepung ieu? Ieu genyal nang genyal ieu. Aduh. Ieu sekolahnya. Ah. Ampun jere. Tidak teuing. Aduh. Mah ieu bingung ieu carana ieu teh teu nempo teh. Gitu. Awak Jon. Heueuh nyaho nyeri awak cek saha. Cek saha henteu nyeri kedeung. Pak Dedi. Ya. Pak Dedi. Mun. Aya keneh. Aya. Aya. Pak Dedi urang di alah panyawatna ye. Ieu. Awat. Suku meni jiga gajah kieu bareng kaki. Bagian Aduh ieu teh anu. Ieu ieu nah. Teuing atuh gedeung heula. Awak nyeri euy. Mama, aduh aduh aduh. Ici. Mana sih cangkeng? Ah, iya iya iya. Heueuh nyaho gedeung heula. Emang ripuh. Ulah gandeng. Bisi nu di rumah sakit harudang. Ah. Sampai diurut lah ayeuna supaya ngeunah kena. Jon, atuh Jon, aduh nyeri cangkeng euy. Sukuna heula ka cangkeng gampang. Iya, nyeri. Minyak minyak mana minyak? Minyak eta di leungeun. Aduh. Ih, ih, ih. Oh iya nya. Uhun eta Jon. Oh. Ieu mah atuh. Aduh, Lila teh diurut jadi nyameri. Coba mun minang diurut ka urang. Bila perlu mah enggak poe diurut ka urang, dibatak, diputerkeun. Jon, coba jangan di kaki. Ih, jaho. Ieu gede gede. Nyeri. Iya, iya, tak cangkeng, eta kepala. Iya, iya, cangkeng. Iya nya. Aduh. Aduh, Jon, Jon, Jon. Nyeri. Nyeri, tahan, tahan, tahan. Enggeus, geus ah, Jon. Enggeus, goba, enggeus. Ieu mah tahan urut tadi. Jerenges-jerenges teuing. Ieu jelema teh. Enggeus. Malah nyadari awak, Jon. Awak. Aduh, Jon. Naon? Teh diurut anjeun. Malah nyadari awak. Atuh pan ngaranna ge awak kurang sehat mah kabeh nyaleuri. Cuman urang geus lila emang geus 2 bulan, 2 sasi, urang geus lila teu ngurut. Tapi engke mah sok cair deui Pak Dedi, engke mah sok cair deui, lancar pada dalam darah lancar, moal kos ayeuna ripuh, geus kolot penyakit kolot eta mah ngaranna. Emang geus kolot. Heeh, da anggang lagi kolot ya wajar nyeri diurut sakit mah jamak jarenges. Batu mah layangeun ka urang nu pangurut ieu mah. Mapai jauh-jauh jujungna diurutna jarenges. Ayeuna ayeuna kumaha Pak Dedi ek diurut nu mana? Apa sirah gitu? Tadi pancangnya nyeri, sugan sirah mah moal meureun ada ieu teh ada cenghar gitu kan, teu berat-berat teuing lah, kos berat kos hidup beban gitu. Ya boleh, boleh, boleh. Bener. Sirah, sirah. Jadi ek diurut jadi apa moal, apa diurut sirah, ujung punduk. Pengen ngeunaheun. Boleh, boleh, boleh. Sirah ada di dieu. Coba coba dia sirah urang ieu. Oh, aduh, lain anjeun. Aduh, Jon gobel. Aduh. Aduh. Potong atas sih. Jon, mana sirahna ieu? Launannya Jon. Nyeri awak deui malah abdi. Aduh, Jon. Jon, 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 Jon. Aduh. Jadi ya. Tahu. Irung dicabak lain sirah. Geura jeng-jeng sing atuh kayak ngecager mah ngeunaheun. Ngecager mah aman. Bisa ngebon deui. Kumaha, Jon? Saneangan harim deui. Hah? Keur mah geunah aman. Meureun nya, aduh, mun aya hari. Aduh, aduh, Jon. Aduh, aduh. Jeng. Aduh, aduh, Jon, Jon, Jon. Aduh, aduh, Jon. Kumaha nyeri panguna? Jon, lain geunah, aduh. Mana nyeri? Ah, Jon, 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 Jon. Naon rek geus? Geus anak, nyeri geus. Aduh, Jon. Aduh, tadi jeung. Geus ka duit tadi ya bayaran mana tuh? Reueut euy. Ah, ieu mah hayang kayak itu. Tah minta hayang bayar embung. Aing mah gagal deui wae piduiteun. Salah pasien rumah ieu ah. Nitah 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 we. Gagal. Alhamdulillah sugan teh bakal dimilikeun. Huh, ieu mah. Aduh, ampun teh. Gagal ngurut gagal. Eta teh nu teh ieu ah, ekstrim ah. Ah, sampai anu ngagola sugan ah, sugan anu ngurut urang teh ah. Dinya awak ah. Boleh.